agama tersebut baik Yahudi maupun Nasrani ngaboga kiblat masing-masing. Yahudi kiblatna ke arah Baitul Muqaddas di Palestina, ke Masjidil Aqsa. Eta kiblat Yahudi eta. Nasrani mah itu bari nama kiblatna eta menghadap ke arah terbit matahari. Berarti ke arah timur sekurang. Eta sebagian Nasrani, sebagian nama menghadap ke arah Bethlehem. Bahasa Arab Baitul Lahmi dibaca dengan Bethlehem. Karena eta adalah tempat kelahiran Nabi Isa alaihissalam. Anu kumanehna dikutuskan sebagai anak Tuhan, Yesus Kristus. Entah menghadap nabinya ka Baitul Lahmi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad Allah ta'ala fil Qur'anil 'azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. الحديث صدق الله العظيم وبلغ نبينا الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Para jamaah yang terus yakin sedang ditadapi makna terutama pisan programa oke para asatidil kiram, para kesepuhan, jiwa sesepuh, para tokoh masyarakat, oke tokoh agama, para dewan guru, para santri, oke pamuda, kaum kasadayana, mudah-mudahan kurang sadayana selalu ayat Nabi bimbingan Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan salam pamugia selalu dikonsentrasikan kepada alam Nabi dan Karim Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah kurang sadayana dinaungi ayeuna tiasa ngalaksanakeun kewajiban yaitu menuntut ilmu. Mudah-mudahan orang ia termasuk man anu aya dina Al-Qur'an cek Allah wa may yakhruj min baitihi sahaja ma keluar ti rumahna tujuanna muhajiran ila Allah rek hijrah menuju ke Allah sang Rasulna. Orang keluar ti imah padahal nama nyaman tenang tapi orang keluar tujuannya hijrah yang nyampe ke Allah SWT melalui pengajian. Sumayudrikul maut. Kemudian cari nyampe manehna ke pengajian ke tempat anu lebih baik daripada rumahnya. Mau eta ulah khawatir walaupun mau di tengah jalan faqad waqa'a ajruhu 'ala Allah. Eta ganjaran terus nyampe ke Allah. Apalagi orang harus nyampe ke tempat pengajian. Tujuannya hayang nyampe ke Allah sang Rasulna. Maka ia mah berlipat-lipat ganda pahalanya. Walaupun dia nyampe kalau mau di tengah jalan, eta lamun teu hijrah menuju ke Allah Subhanahu wa taala jeung Rasulna, eta ganjaran terus nyampe. Anu pertama urang ngaos tafsir ayeuna bagian Shahifah 112. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghrib. Al-ayah. Laisal birra orang anak itu kebajikan. Ang tuwallu apa yang tak madapatkan sira kabeh wujuhakum ing perang-perang orang sira kabeh fi sholati ing dalam salat qibal masyriqi ing arah-arah wetan wal maghribi lan kulon. Nazala nurunkannya Allah dan karena nolak ala Yahudi ing atas Yahudi wa Nasara lan Nasrani. Haitsu za'amu sekira-kira nyangka ya Yahudi lan Nasrani zalika ing mongkono al-birra walakin al-birru lan tetapi yang utawi kabejikan ayat al-birri tegese kang anduane kabejikan wa qur'an dan baca ya bir bifathil ba'i kal fatah ba jadi macam bar ayil bari tegese kang becik. Man iku wong amana kang iman yasiman billahi kalawan Allah wal yaumil akhir lan dina kang akhir wal malaikati lan pirang-pirang malaikat wal kitab lan kitab ayil kutubi tegese pirang-pirang kitab wan nabiyyin lan pirang-pirang nabi wan nabiyyin nabi kabeh wa atal malalan awah yasiman al malaik harta ala ay ma'hubi serta demenesi man lahu kedua mal dawil kurba kang anduane kerabat al-qurabah tegese kerabat wal yatama lan pirang-pirang yatim wal masakin lan pirang-pirang wong miskin wa banas sabila kang lan ibu sabil al musafiri tegese wong kang nulungan wasa ini lan kang jalu kabeh at-talibina tegese kang kepri kabeh wa fi faqir raqaba wa fil faqir riqabi lan ing dalem mencate pirang-pirang abid al-mukatibina tegese abid mukatab kabeh wal usal lan pirang-pirang boyongan wa aqamas sholata lan ngedekaken yasiman as-sholata ing salat wa atalan awe yasiman az-zakata ing pirang-pirang zakat al-mafrudah kang ditakwaken wa ma qablahu lalu te barang qablahu kang tidak sadurunge wa aqamas shalah fi tatawwuri iku tetep ing dalam sunnah wal mufuna lan kang nahoni kabeh bi ahdihim kalawan janjine al-mufuna idza ahad tatkala janji ya al-mufuna al-selamat al-mausul Allah ing Allah awin nasa atau manusia wasabiri dalam kang sabar kabeh musibah nasbun ala wajhi yaitu dinasabakeun ing atase ngalem fil baksa ini pirang-pirang banget pakir syiddatil fakri tegese banget marah wadara ilan madarat air marot al marot tegese geri wahinal baksi lan ina waktune banget perang waktu syiddatil kita tegese waktu dalam waktu banget perang fisabilillah ing dalam Allah udah ikan dari nasodamu ulah ika udesa budaya mausufun al mausufun tegese kang den sifatan kabeh makan dalam fikir kang den tutur yasima alladzina iku akeh kang sodaku ngabedlah ke yasi alladzina fi imanihim ing dalam imane alladzina au id'a il birri tegese ya au id'a il birri
atau ngaku-ngakune kecil. Wa ulaika humul muttaqun lan taisa bulayani alladzina hum bi muttaqiyah ulai al muttaquna iku kang takwa kabeh Allah ing Allah ya ayyuhalladzina amanu wallahu a'lam bissawab. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghrib. Asbabun nuzul menurut mufassirin riwayat, golongan Yahudi jeung golongan Nasrani mengeluarkan pendapat bahwa cek Yahudi dak jelema anu berbuat baik mah anu menyandang titel bir orang yang berbuat baik atau jelema anu ngabogaan kebaikan mah eta adalah menghadap ke arah kiblat kami. Cek Yahudi itu pendapatnya. Nasrani kita kalah boga pendapat deui. Orang bir, orang yang berbuat baik, orang yang memiliki kebaikan eta adalah jelema anu menghadap ke arah kiblat kami. Karena agama tersebut baik Yahudi maupun Nasrani ngabogaan kiblat masing-masing. Yahudi kiblatna ke arah Baitul Muqaddas di Palestina, ke Masjidil Aqsa. Eta kiblat Yahudi eta. Nasrani mah itu bari nama kiblatna eta menghadap ke arah terbit matahari. Berarti ke arah timur sebenarnya. Eta sebagian Nasrani, aya sebagian nama menghadap ke arah Bethlehem. Cek bahasa Arab Baitul Lahmi dibaca dengan Bethlehem. Karena eta adalah tempat kelahiran Nabi Isa alaihissalam. Anu kumanehna dikutuskan sebagai anak Tuhan Yesus Kristus. Maka menghadap nabinya ka Baitul Lahmi. Jadi cek Yahudi dak jelema anu ngabogaan kebaikan mata anu menghadap ka arah Baitul Muqaddas ibadahna. Cek Nasrani anu menghadap ke arah Bethlehem atau anu menghadap ke arah timur. Akhirnya nyampailah karena telinga para sahabat Kanjeng Rasul. Sahabat dilaporkan ke Kanjeng Rasul, Kanjeng dia cenah jelema anu menyandang titel bir, anu memiliki kebaikan mah eta adalah jelema anu menghadap ke Baitul Muqaddas. Cek Yahudi, cek Nasrani mah cenah menghadap ke arah Bethlehem atau ke arah timur. Eta anu bener Kanjeng, cek sahabat. Akhirnya pikeun manepis karena pendapat Yahudi jeung Nasrani anu salah tentang bir, maka Allah nurunkeun ayat laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghrib. Cek Allah lain jelema anu berbuat baik encan menyandang titel bir antual wujuhakum fis shalah. Jelema anu mengarahkan beungeutna anu menghadapkan beungeutna badana fis sholati dina waktu salat qibala masyriqi wal maghrib ka arah barat jeung ka timur. Lain kitu dah jelema anu nyandang titel kebaikan mah lain jelema anu menghadap ke barat atau ke timur lain. Masalah arah mah terjadi masalah, terjadi peringkat pertama. Nazala rodan, Allah turunkan ayat rodan karena menepis nolak al Yahudi karena ideologi Yahudi dan Nasrani. Hai suzamu zalika anu boga persepsi bahwa kebaikan, puncak kebaikan seseorang itu adalah menghadap nawe. Lalu cek Yahudi mah lalu menghadap ke arah Baitul Muqaddas etalah anu menjadi titel kebaikan tertinggi. Cek Nasrani ka Bethlehem atau ka timur. Lain orang itu. Walakin birro akan tetapi jelema anu memiliki kebaikan atau bisa dibaca bar eta ke di mustaq tina barun asal mah barilun disimpayul di era jadi barun jadi orangna
lamun bir sifatna, lamun bar jelmakna. Berarti ya walakin lebih loh, akan tetapi orang yang memiliki sifat kebaikan, lamun bir walakin lebar akan tetapi jelema anu berbuat baik, cek Allah, man amana billah, nyata jalma anu iman percaya billahi kana Allah subhanahu wa ta'ala. Lain masalah menghadapkan diri itu lain cek Allah. Jelema anu menyadar kita kebaikan tertinggi mah nyata jelema anu iman ke Allah. Naon iman? Ngabenerkeun dengan hatina bahwa tiada Tuhan selain Allah. Di samping ngabenerkeun hatina, ucapkeun lisan. Jadi ucapkeun dua kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dan juga hatana nekatkeun, ngayakinkeun bahwa benar tiada Tuhan, hanya Allah, bahwa Nabi Muhammad itu adalah utusan Allah. Itu jalan iman. Dan juga nekatkeun diri hatana, membenarkan diri hatana bahwa Allah itu memiliki seluruh sifat kesempurnaan. Al-Mutasib bijami'i kamalat, anu kasifatan kabeh sifat kesempurnaan kabeh aya di Allah. Sabalikna Allah mustahil teka hati lamun katempelan ku seluruh sifat kekurangan. Akhirna ku ulama disimpulkeun bahwa lamun urang hayang iman geus belah urang kudu paham beserta dalilna teh nyaeta kudu bisa akui anu 50, anu wajibna 20, anu mustahilna 20, mujaizna hiji. Jadi iman ka Allah sabenerna hiji, percaya dina hati ngucapkeun ku lisan. Bari urang meyakini bahwa Allah eta kasifatan ku seluruh sifat sempurna. Lain hanya 20 sebenarnya. Eta mah hanya kesimpulan, tina seluruh kesempurnaan eta acikna ayat 20. Bisa ngomong saeutik amat sifat Allah ngan 20. Pokoknya seluruh sifat kesempurnaan eta mutlak di Allah kabeh. Sabalikna seluruh sifat kekurangan apapun itu eta moal aya di Allah, hati mustahil aya di Allah. Yang disimpulkeun ku para ulama, terutama Abu Hasan Al-Asy'ari jeung Abi Mansur Al-Maturidi, geuslah sifat wajibna anu sempurnana disimpulkeun dalam 20 sifat wujud tidak bapok teh. Anu mustahilna geus 20 bae padahal seluruh sifat kekurangan eta moal aya di Allah mustahil. Ngan disimpulkeun jadi 20 sifat anu mustahil. Dimulai Adam, kudus, fana, jadina 40 sifat tambah mujaizna hiji, jadi 40 hiji eta bagian uluhiyah. Eta anu bagian man amana billah, dalam kusina iman ka Allah eta membenarkan ku hate, ucapkeun ku lisan, bari urang meyakini bahwa sifat wajib di Allah eta seluruh sifat kesempurnaan disebutkan dalam 20 sifat. Meyakini bahwa seluruh sifat kekurangan mustahil yang Allah disebutkan dalam 20 sifat. Tak cek Allah jelema anu menyadar kita bil anu berbuat kebaikan, anu memiliki sifat kebaikan eta jelema anu iman percaya ke Allah Subhanahu wa taala. Lajudi wal yaumil akhir, iman percaya bahwa suatu hari nanti bakal terjadi kiamat. Jadi urang ini dunia moal kekal moal abadi. Kok Allah mesti diberi tanda-tanda bahwa ibu bakal hancur. Aya gempa bae panas tekawawa. Cek urang ibu bisa dikokokna, kira aku bisa dioget-oget, tapi ternyata dengan mudahnya kok Allah digoyangkeun. Tapi keimanan urang engke mah meledak hancur, berkeping-keping. Moal nyesa. Cukuplah gempa di daerah anu walaupun urang teu ngalami. Urang kosong setik-setik digoyangkeun. Eta tanda kekuasaan Allah. Walaupun memang cek ahli eta mah GMKG terjadi lempengan, pergeseran lempengan. Puguh cek urang, teliti, saha eta mah geser lempengan segede. Allah mau mungkin makhluk bisa. Mau mungkin segede kaan bisa geser lempengan. Mau mungkin dosa sama beli lagi bisa bener bumi. Ya mah hanya sebatas geser lempengan segala macam itu doang. Tapi udah meneliti saha geser lempengan satu gede. Anu mau mungkin bisa geser. Eta zat anu dahsyat.
Allah Subhanahu wa taala. Engke mah meletak bumi. Ta dalam iman mah anu berbuat baik mah eta tanu iman ka Allah, iman kana hari kiamat, wal malaikati jeung iman kana para malaikat. Jumlah malaikat terang saking seueurna lantaran setiap daun hiji eta diisi ku hiji malaikat kamu hirup keneh daun. Maka itu ngan kepalana aya 10. Wajib kurang mengetahui dimulai Jibril, Mikail, Israfil terus sampai ke 10. Jadi malaikat itu adalah hamba-hamba Allah, lain anak Allah. Sakumaha pendapat Yahudi eta cenah anak karena Allah. Lain, eta mah hanya hamba Allah. Dua Quran masih kena makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Ngaji sinanya bangsa cahaya. Moal bisa disifatan ku lagi, teu disifatan ku awewe. Jadi tanpa jenis kelamin. Ieu mah anak bikang Allah berarti jenis kelaminan bikang. Lain lalaki, lain awewe. Bari Allah nyiptakeun malaikat eta luar biasa. Moal kudu dilayaan ka Allah, moal kudu maksiat ka Allah. Naon diperintah kau pas dilaksanakeun, moal kudu dilayaan. Wa yaf'aluna ma yu'marun, naon diperintahkeun pas dilaksanakeun. Moal ogah-ogahan. Beda jeung urang kadang-kadang nurut, kadang-kadang ngabangkang. Mereka mah nurut terus, moal aya ngabangkang. Ta urang kudu iman bahwa ayat para malaikat ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Wal kitabi ta jelema anu birma, jelema anu berbuat baik mah, jelema anu memiliki sifat kebaikan mah lain masalah menghadap ka dituna, akan tetapi jelema anu iman kana kitab-kitab Allah. Anu mana Allah nurunkeun kitabna ieu ka para nabi, ka para utusanna sampai mencapai 104 kitab anu wajib diketahui ngan opat. Nyata kitab Taurat, Zabur, Injil, Al-Qur'an. Eta yakin bahwa eta kitab Allah. Kecuali kuali dipalsu-palsu eta mah lain eta mah buatan jelema. Ieu mah bawaan Nabi Musa Tauratna, bawaan Nabi Daud Zaburna, bawaan Nabi Isa alaihissalam Injilna. Eta lah kitab-kitab Allah. Al-Qur'an diturunkeun ka Nabi Muhammad. Eta percaya kadinya tah anu berbuat baik mah. Lain masalah menghadap ka ditu lain. Wa nabiyina jeung anu percaya iman bahwa para nabi. Jadi Allah eta ngutus para nabi ka bumi masih kene tina jenis manusia. Karena naon? Arek menjelaskan, arek memberi contoh ka urang sebagai manusia. Maka ketika dicontohan oleh manusia maka hati urang. Anu diutus sebagai malaikat, maka hati jadi jenis di urang. Maka sejenis lah di urang. Nabi Muhammad biasa manusia. Yakin orang bahwa para nabi utusan Allah anu jumlahna sampai mencapai 124.000 nabi anu wajib diketahui seorang. Ayat 25 dimulai Adam, Idris, Nuh, Soleh. Ayat Rasul, ayat Nabi. Rasul sudah pasti Nabi. Kalau Nabi belum tentu Rasul. Nah, anu diutus Allah anu wajib diketahui eta ayat 25. Eta jelema anu birma, lain masalah menghadap ka itu memang sih menghadap ke arah anu Allah ditentukan eta bagian daripada kebaikan, tapi lain puncak kebaikan. Anu berbuat baik eta jelema iman ka Allah, iman ka hari kiamat, iman ka para malaikat, iman ka kitab-kitab Allah Subhanahu wa taala jeung para nabi. Di samping eta deui jelema anu menyandang titel bir adalah wa atal mala ala hubbihi. Alam mana maaf wa atal mala ala hubbihi anu nikeun hartana ala hubbihi aya ma'hubbihi disertai resep kana harta tersebut. Urang kadang-kadang barang bere eta anu geus hayang urang tah cenah hayang mah dia mah geus hayang atawa geus kapake poin atawa geus kadahar poin eta mah can menyandang titel bir kalake ieu doang hanya orang bagus lagi untuk menyenangkan birma can anu birma nyata bikin harta ala hubbihi padahal mah main resep kana harta main hayang tapi karena mainnya ieu ingat kana perintah Allah Subhanahu wa taala bahwa orang anu berbuat bir anu berbuat baik adalah orang
anu bikin harta na padahal hayang keneh meneh padahal resep keneh meneh ada bikin kurang kesahaya apa kabehan bisa tapi itu sulit ya kurang hayang keneh tapi dibikin hanya lillah karena Allah Subhanahu wa taala berat kepada kita. Jadi anu menyenang kita lebih mah eta selain masalah menghadap kalian itu nah akan tapi anu bikin hartana padahal sok keneh zawil qurba anu ngabogaan kerabat qurabah. Jadi masihkeun sesuatu karena kerabat eta kedah diprioritaskan, kedah dikedepankan daripada yang lain. Namun elatna karena dina sedekah ka jelmaan masihkeun kerabat jeung urang eta aya dua qurba, aya dua takarrub, aya dua hal anu urang bikin ka Allah Subhanahu wa taala. Hiji sedekah, anu kadua silaturahim. Apa aja ketika orang aya dua jelema anu urang dibikin pilihan, aya dua pilihan. Harta itu kalau seetik ya, paling pikir seorang doang. Aya urang pasti gratis bisa. Aya di ditu di Mandala orang miskin. Laju urang boga di Baraya miskin. Eta mending mana? Mending keneh ka urang Mandala ta? Mending keneh kana kerabat urang. Eta anu dikedepankan, anu diprioritaskan adalah kerabat urang. Nah sebabna aya dua takarrub urang mah dekana Baraya mah. Hiji sedekah, anu kaduana silaturahim. Lamun ka ditu mah urang Mandala tahu Allah acan urang. Eta mah kumpul sedekah hukum teu aya nilai silaturahim. Karena batur. Betak. Lamun keluarga orang aya miskin, batur miskin harta teu mencukupi, ngan pikir salah satu doang. Eta mah loba teu tah mau diceritakeun lain pilihannya. Ieu mah pilihan, urang bingung. Ka ditu mikir ka dieu teu kabere. Mere ka dieu kabaraya, tapi ka batur teu kabere geus. Mupagamun prioritaskan, utamakan keluarga heula karena meunang dua pahala. Hiji sedekah, kadua silaturahim. Tak eta jalma anu mengenal kita lebih mah sok melek karena barayana laju wal yatama orang-orang yatim anu fakir anu miskin sakit ngaran yatim kadang-kadang orang salah definisi mana cenah jatah yatim dulu harus kubisan aduh tambah yatim tapi yatim gebuge lain bere ngaran yatim mana definisina man mata abuhum qabla bulugihim jalma anu maot bapakna lain ibuna bapakna qabla bulugihim sebelum manehna balik. Jadi titel yatim eta disandang ku seorang manusia anu teu boga bapak bari can paleng eta terus baleng ngajaga bapak kan eta lain yatim duka eta istilah piatu nanti mananya jadi piatu mah cenah ta ibuna lamun yatim teh bapakna anu digebor-gebor mata titah dibere ku agama anu teh bapakna disebutna yatim karena bapak kan ngalapakahan ieu mah ngalapakahan itu sahabat mah kurang. Jadi yatim eta orang anu ditinggalkan bapana keur can paling ada sebalik paling yatim deui atawa anu ditinggalkan deui bapana ibuna atawa kakekna eta mah yatim. Wal masakina jeung orang-orang miskin mencakup karena fakir lebih parah daripada miskin. Miskin mah boga pekerjaan cuma teu mencukupi karena biaya hidupnya misalkan sehari 50.000 penghasilannya yang ukur 20.000 eta ngaran miskin. Tapi yang fakir mah misalkan penghasilan 1.000 kebutuhan 50.000 tapi jauh kan atau sama sekali tidak penghasilan ada kebutuhan pasti ada dalam hidup mah. Nah eta mah fakir betangan disebutkan miskin karena fakir mah mencakup kalinya. Wa banas sabil jeung ibnu sabil saya ibnu sabil ibnu eta mah anaknya sabil jalan jadi anak jalanan. Artinya mah jelema anu menempuh perjalanan. Jadi mah di jalan bae kan menempuh perjalanan anak jalan. Akhirnya disebutna ibnu sabil. Tah eta ku urang kedah dibere
jelema anu tempuh perjalanan tegas nama jelema anu keur ngumbara musafir. Ih cenah di kampung nama jelema kaya boga agen sagala ngan ieu kuali keur di ditu keur di Saudi mana ngumbara itu bro kabehan bekal bere bae sanajan di kampungna jelema kaya karena mana keur ngumbara kan butuh di ditu eta bere bae. Wasailina al-qalibina jeung jelema anu marenta anu jajaluk bahasa Jawa jaluk jajaluk menta-menta al-qalibina tegasna anu menta eta lamun urang ngandang titel bir urang mere karena berdasarkan hadis dengan Rasul utus saila walau jaa ala farsin berenya kuala lanjeun jelema anu jajaluk anu menta mungkin sudah datang lagi keren pakai mobil Pajero walau jaa ala farsin sanajan main datang pakai mobil Pajero itu mah minta bere nah sebabnya mau pati-pati minta memang butuh maka ketika dibandingkan belikan sedekah orang belikan mereka minta eta jauh belikan mereka minta karena sedekah tentu memang membutuhkan tapi anu minta sudah jelas memang membutuhkan. Maka cekanya Rasulullah sebenarnya minta walaupun mereka datang dengan membawa kuda. Padahal keren atau kendaraan kuda. Biasanya himar yang mau paling rendah lagi. Laju digol. Ya mah kuda mah terus keren. Namun kuala sanajan datang mau Avanza. Ayo kita minta bere. Karena orang kadang-kadang salah nilai. Kamu cuma kaya gara-gara mobil lah. Padahal cuma-cuma apa tuh hutang. Tagihan sampai bulan. Jadi wasa ini nak kanu minta al-qalibina tadi sama anu baramain eta ku urang kada dibere kecuali urang yakini bahwa pemberian urangnya bakal digunakan karena tidak berhal kesan ini kupikirna eta mah ulah model cara mentana mainan dengan melakukan maksiat ulah supaya jadi pelajaran eta kurang dibere PG karena itu terus benar maksiat jual gitar pada diharapkan keluarga jadi menta-menta dengan memakai gitar diberi kurang atau akhirnya jadi profesi mainan ke gitar terus jadi beri apa ya coba jajal kurang mulai diberi kayak mana ganti profesi jangan buat olahraga bukan tenaga bukan skill pasti namanya pikir kerja jadi bagi kurang maaf pribadi ayo menta guys ulangan dulu keadaan kaya jeung tenang keadaan kan belum tentu ada teman minta cek rusuk beres tadi tak kecuali lalu digunakan pikir terbenam sekolah bergaulnya jadi air mau dipikir kesehatan pakai maboka atau pakai beli ganja terus kita mulai lalu diberi baik kurangnya ikut terlibat ikut andil dengan dosa tersebut mendanai kan berapa kali itu ya bukan sekadar maksiat diberi orang ulah ngambil karena maksiat karena miskin baik tapi kan orangnya ulah pura-pura nyaho bahwa eta mitra bakal digunakan karena pemaksiatan namun nyaho atau prediksi kuat eta ulah wa fi fakir riqab jeung dina mecatkeun abid kaula al katibina jelema anu kerja di abid kerja di budak tapi katibin keur nyicil keur dibukatapkeun artina main aya hayang merdeka perjanjian jeung gustina sabaraha ieu bayaranna per bulan sakaligus mah teu bisa misalkan per bulan geus dia anu hayang merdeka mah geus bayar ka aing 100.000 tanah tak kurang berek bikin menolong kamanehna untuk menjadi orang merdeka gak bantu malah dengan kebaikan sedikit kalau apa ta'awanu 'alal birri wat taqwa ayo saling bantu dalam kebaikan dan ketakwaan eta ge manehna hayang merdeka eta salah satu kebaikan
tak hayo tulungan urang dengan cara merek karena jelema anu jadi abid mukatam. Ari tah teu mukatam atuh tinggal main aja. Tenagana eta fokus di Gusti na bae. Eta mah nyicil hayang merdeka, paling lumayan. Ejeung bayar cicilan main. Wa usara ejeung jelema tawanan. Eta tawanan ditawan ku orang kafir, cek orang kafir ayo dia yang bebas bayar sekian miliar. Nah itu kurang berek supaya lepas tina tawanan orang-orang kafir. Wa qamas shalah, cek Allah lain masalah bil orang anu menyandang kita kebaikan, orang anu memiliki sifat kebaikan, malah masalah menghadap kalian itu lain. Akan tetapi wa qamas shalah di antara nanti sok negakeun kana salat. Awas ieu bahasana aku mah hese ya aku mah negakeun. Lain hanya henteu bahasana kieu fa'ala shalah. Kita fa'ala tapi aku mah lamun fa'ala mah asal ngagawean teh kesan endah teu penting mengaku kewajiban be bahasana. Salat. Kadang-kadang teh endah salat. Ieu mah aku mah negakeun kana salat. Urang apal fikih salat mana rukun, mana sunnah, Fatihahna diajikeun tajwidna, eta ngaran negakeun serta eta cek Allah. Jelema anu memiliki sifat kebaikan mah, jelema anu negakeun kana salat. Wa atas zakata ejeun mayar kana zakat. Al-mafrudata anu dipadukeun, urang misalkeun berkecimpung dalam pertanian, bari anu dipelakna urang hal ieu pepelakan anu mengandung zakat. Model makanan pokok ketika mencapai nisab ulah pokok keluarkan zakatna. Ketika orang neundeun perhiasan anu wajib zakat model emas perak ketika mencapai nisab keluarkan pokok karena ketika mencapai nisab eta di dinya aya hak orang lain anu kudu urang dipasrahkeun ulah dikeukehan. Lamun dikeukehan mamalana bakal babalik ka urang bisa bae urang diberi penyakit sehingga eta kita yang berubah jika harta orang anu tadi loba jadi eueuh atawa teu berkah pakena hayang hura-hura bae teu daya dipake ibadah paremah gara-gara urang ngeukehan boga batur seujana gawe aing mencapai aing heueuh dina gawe jeung capena tapi di dinya aya hak orang lain nyata genep kelompok teh fakir, miskin, ibu sabil, mu'alaf, atau penebak genep asnaf, eta memiliki karena harta orang anu mencapai nisab. Wa ma qablahu fi tatawwu'i. Ari ibadah-ibadah anu aya sebelum menegakkan salat jeung zakat, eta masuk kana kategori tatawwu sunnah. Model mana? Panggeulana teh ya meleh harta padahal mau orang bohong, laju meleh kabaraya, kayatim, kamiskin, kaidu sabil, meleh kanu jajaluk, meleh kanu abid mukatab, eta mah sunnah, keunah teu ge moal mantak dosa, ngan teu menyandang titel bir doa, teu menyandang titel orang yang melakukan kebaikan, tapi teu wajib. Tapi masalah dia ya, apa masalah yang ada zakat eta mah fardu. Wal mufuna bi ahdihim jeung anu nohonan kana janjina. Idza ahadu ketika mana janji. Allah awin nas baik eta janji ka Allah maupun janji ka manusia. Eta jelema anu bir cek Allah. Lain masalah mun ketika itu eta mah terjadi ukuran jasa. Memang termasuk kene, tapi lain merupakan peringkat pertama. Tah cek Allah anu berbuat baik mah jelema anu sok nohonan kana janjina, baik janji ka Allah maupun janji ka manusia. Janji ka Allah aya segala macam. Aya 3. Hiji janji ka Allah mah urang teh misalkeun ieu nadar eta janji ka Allah. Nadar eta beureuh janji ka Allah atawa sumpah eta merupakan janji ka Allah Subhanahu wa taala. Aya di janji anu terjadi di waktu alam dzuriyah.
nyata ke waktu orang jadi ruh kena yang cara jasadan eta kabeh dikumpulkeun Allah Subhanahu wa taala ngayakeun perjanjian di mana tepatnya di Wadi Nutman dekat padang Arafah. Eta dinya orang kabeh janji ketika kula ditanya alastu bi rabbikum naon lele senang ridho di pangeran kula wai cek Allah eta serta kurang kabeh rukna ngajawab bala syahidna muhun siap sebab kita mas lain lah ieu nya aya labbaik ketika ngasih ajakan seseorang orang labbaik can sakumaha eta tapi lamun sebala dua kali bebala jadi lamun bala cuma siap langsung kita kene eta orang di zaman dulu pernah ngucapkeun bala ingat tak mau ingat di masa rahim aja ingat orang di masa rahim di jeroboh itu pangsir beda lalu ulang-ulang masa rahim udah lahir bahkan orang keluar di PG ngelakukan sesuatu tanpa disadari ada CCTV misalnya ditanya orang dia kamar di nomor gitu dari mana naon cenah ngopi doang Allah dia bari komentar dan kan dengan itu nek sumpah diputar di CCTV lagi orang komentarnya iseng-iseng teringat orang masa keluar di PG masa orang teringat masa rahim tadi masa lu orang pernah janji kabehan ketika ditanya Allah di dokter di pangeran kuai cek orang bala syahidna siap tapi ternyata jelema paroko barang kuari dewasa anu kapi aya Islam tapi tenuru teu sholat ongko marido senang di pangeran Allah tapi kok ngabangkan eta ikan janji ngaranna di dunia urang nazar pokokna mah aing nazar lamun hasil anu misalnya eta kalau nazar enam malam lamun aing hasil anu lagi anu kasih anu pas hasil pokok eta ngaranna ikan janji eta mah lain jelema bin lain jelema anu nyandak titel kebaikan aya nazarna eta mah geus bae nazar aing nazar pokona mah poe rek sedekah henteu dikaitkeun dengan naon tadi nama sunnah jadi wajib eta jadi nazar kayak aya wajib gitu tah janji eta wajib model nazar atau sumpah maka wallah maka billah maka tallah eta kalimat sumpah tallah atau billah kalau demi Allah aing arek sedekah sumpah kan eta urang laksanakeun eta janji ka Allah Subhanahu wa taala jadi sumpah mah lain bahasa orang teh dekeket lain mah jadi sumpah mah sama make kata-kata billah tallah atau wallah tapi lamun kitu dong pokona mah aing mah lamun aing henteu berani rapat lain di bumi oh eta mah ngomong ka batu segala kepeng urang kabehan jadi pejabat ada pengijian kalau bukannya sumpahna jadi kudu aya kasar demi Allah itu tak kudu pejabat eta sumpah kalau janji eta Allah Subhanahu wa taala lamun ingkar silakan tinggal ngarasakeun akibatna baik di dunia maupun di akhirat walaupun di dunia di akhirat mah pasti kan urang teh nyaho padahal di dunia geus dibuktikan mana ngarasakeun urang mah ngarasakeun tuh deh udah bae mah senang bae paling manehna ngarasakeunna moal bisa dibohongan eta janji ka Allah Subhanahu wa taala eta lamun jelema anu menyedang ketelbir eta sok nuhonan kana janjina eta mah janji urang biasa bae nya ke nya pokona mah isuk aing mere duit ka dia 50.000 berani tagi isuk aing kejadilah eta mun teu wajib ieu no menunaikan janji eta teu wajib cuma tadi teh lamun sengaja mana janji tapi dina hati aya teh kan moal nuhonan eta mah engke termasuk munafik amali di samping eta mana moal dipercaya di jelema efekna walaupun memang teu wajib eta lamun janji urang yang misalkan teh nyawa murah ya pilih aing ya pokona mah aing dipilih nyawa bulus pe jalan ka paheut mah barang jadi urang lain sanggup beli kena pake beli mobil duitna emang teu wajib ya nuhonan janji mah teu wajib dengan tadi teh paling dampakna lamun mana memang geus aya teh kan moal ngalaksanakeun perjanjianna
eta termasuk munafik amali lain munafik etikodi lain. Lamun munafik etikodi itu kafir sama, bahkan lebih parah di kafir. Neraka ini bagiannya tidak ke aspal, nekrakna neraka. Tapi lalu kita doa itu wajib, jadi itu dosa. Kan tadi mengenai dia jadi orang munafik amali. Di samping eta masyarakat mau percaya dari dampak dari dunia kita kerasa. Walaupun memang teh siksa gara-gara itu memenuhi janji. Mata kurang ya, kalau dewasa lamun ayat pejabat calon pejabat anu janji itu ulah tapi ada itu ini. Karena kita dari Tuhan lagi mau dosa ya main nama. Itu wajib memenuhi janji. Kurang itu dewasa. Dulu ya kurang kapasitas main jelema bener lain. Agama rapi teu karek pilih ulah benang disogok duit, ulah benang dirayu ku janji. Karena janji itu wajib kudu ditohoni. Eta masalah urang. Idza ahadu wasabirina jeung jelema anu sabar. Nasbun alal madah atau musibah alal madhi. Taeta alamat sabirin pan dinasabkeun alamat sabda ku iya karena naon jamak muzakkar salim. Pan dibaca nasab alal madhi atas ngalem. Wasabirina jeung orang-orang anu sabar fil ba'sa'i dina bakat fakir. Jadi urang apa ditakdirkeun jadi jelema fakir. Artinya tadi teh kebutuhan mah 50.000 tapi penghasilan yang goceng sehari. Kebutuhan mah 50.000 fakir eta. Eta orang sabar bae geus paling fakir. Artinya geus percaya ieu mah urang menjalani takdir doang. Lah cek urang geus teuing. Da ieu mah ketentuan Allah Subhanahu wa taala ieu nu penting mah pasti kena rezeki pasti. Selagi hidup pasti rezeki. Adapun masalah nominal nah eta mah terserah Allah. Mungkin orang ditakdirkan Allah jadi fakir atau tos ulah sula ulah ngeluh. Etalah orang-orang yang menyadari kita lebih orang yang memiliki sifat kebaikan atau orang yang berbuat kebaikan. Ketika mana diberi fakir ke Allah, mana senantiasa sabar, kita ngeluh, menerima karena keadaan. Jadi waktu syidatul fakri urang kadang-kadang fakir saeutik ge ngeluh ka seseorang curhat ieu mah teu sabar bae ngeluhna ka Allah Subhanahu wa taala curhatna ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi ulah ngeluh ulah saperti Rasulullah teu narimakeun kana keadaan lamun hayang menyedak teu lebih dina ayat ieu. Wadai jeung madarat artina gering. Ketika orang diberi penyakit hese kecageun ngeunggeuy panyakitan bae geus bae jalani. Atuh mau bae paling ge lamun terpanjang umur 70 tahun. Eta geus ketentuan ti Allah. Nabi baik Nabi Yakub alaihissalam diberi bunuh supaya atau sabar kok murah nih Nabi lain wahina baksi jeung ketika bakat perang artinya ketika orang campur perang taruhanna kapan nyawa perang lillahi kalimatillah bikin menegakkan kalimatullah eta henteu kamu di medan perang. Akhirnya lamun misalnya kurang mundur, mah hanya ngatur strategi lah. Ulah kudu maju bae urang. Di mau perang juga maju dari sing disebutkeun mundur di kalangan perang. Atau tembak bae. Atau ieu mah aya mundurna urang, aya nyumputna, tapi ngatur strategi. Tetap visi dan misi urang aya mengalahkan musuh. Demi tegakna kalimat Allah. Eta ngaranna sabar ketika menghadapi peperangan fisabilillah. Lamun perang kuali mah perang ieu perang batin ya. Baheula perang fisik anu pedang anu senjata anu rudal mungkin bakal terjadi deui. Kuari orang perang mental. Ketika orang menghadapi santri sabar.
satu itu orang panggilan runtah baik. Laju biar gelas kilo berlosin-losin. Mana orang ajaran? Ya sabar baik. Sei. Eta karena perang mental dan perang fisik deh. Laju buka kaidah serang apa? Boga guru, boga santri malah boga guru. Atau apa? Guru. Jadi orang sabar, baik itu perang fisik maupun perang mental. Ulaika alladzina shadaqu, ulaika ta jelema-jelema anu sifatan anu sifat tadi teh ya. Jelema-jelema anu sifatan ku sifat-sifat anu tadi teh ya, yakni iman ke Allah, percaya kana malaikat Allah, kana kitab-kitab Allah, kepada nabi, daek memberikan hartana pada Allah, laju mere kana kerabatna, ka yatim, ka miskin, ka jelema anu keur musafir, laju jelema-jelema anu marenta, laju mere kana abdi mukata, mendirikan sholat, memberikan zakat, menunaikan karena janji-janji baik janji ke Allah maupun janji ke manusia, dan sabar menghadapi karena kefakiran, sabar menghadapi karena penyakit, bahkan sabar menghadapi perang fisabilillah, baik perang mental maupun perang fisik. Etalah jelema-jelema sodaku fi imani, anu benar dina imana, teu bohong kita iman, benar-benar memiliki iman spiritual anu kokoh, anu benar iman dina ragaan. Udah mah kadang-kadang iman diberi sedikit tahu, ya caplak karena pangeran, diberi pakai sedikit kurang, nah mau arahan sedang dimakai, ya hirup baik hirup baik, jabatul makan raya, jadi lu kalau benarkan karena Tuhan, ngerubah keadaan mual. Jadi jelema-jelema tadi, eta adalah jelema benar dina keimanan. Au kita bir atau mana mengakui bahwa dia adalah orang bir, orang yang mau baik. Dua tadi saya orang Yahudi kan mengakui kami jelema bir karena kami menghadap ke arah Baitul Muqaddas. Kami mah orang bir cek orang Nasrani karena kami mah menghadap ke Baitul Lahmi. Kami mah menghadap ke timur. Kami yang bir mah lain dari situ. Cek Allah. Tapi yang benar dengan iman jika mengaku kebaikan eta jelema-jelema disifatan sifat tadi teh ya. Wa ulaika humul muttaqun, dan orang-orang itu adalah orang yang bertakwa. Anu sieun ka Allah Subhanahu wa taala. Kumaha takwa? Cirina daek ngalaksanakeun kana perintah Allah, menjauhi kana larangan Allah, eta lah muttaqun. Takwa mah terjawab, tertolak pendapat Yahudi bahwa orang bir, orang baik itu adalah menghadap ke Baitul Muqaddas. Cek orang Nasrani, orang bir itu adalah menghadap ke Bethlehem atau ke arah timur. Tapi ternyata orang baik menurut kriteria Allah mah adalah orang-orang talitea. Itulah orang anu menyandang bir, orang-orang anu benar dina imana, orang-orang yang disebut sebagai muttaqun, anu takwa. Muttaqun mah balasana ka mana? Surga. Innal muttaqina fi jannatin na'im. Orang-orang takwa mah bakal diasupkeun kana surga. Baik jelema anu jadi kiai, baik jelema anu kaya. Karena kiai belum tentu takwa, nu kaya ge belum tentu takwa. Maka diumumkeun ke Allah, jelema anu masuk ke surga mah jelema anu takwa. Apapun latar belakangnya, apapun profesinya, ketika dia takwa, dialah yang berhak memasuki surga Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang kalau beukeun kana jalma anu takut, jeung menyandang terbil menurut kriteria Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bishawab.